Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jambul si Bango Sakti nyelang ngareret ka lebah Kibontang betus cerita. Mangges ilahing ngajodog heula Bontang. Dewek basi kene panasaran. Dewek kalah kumaha ge kudu bisa modaran si Jakawanara euy. Mangges cicing. Badung ngari kumaha ketak dewek anu saterusna. Ki Jambul si Bango Sakti. Musirkan panetip na kajaka wanara bari ngegrenda ngomong sorangan. Haram jadah gis dua kali aing kabenangan ku panarajang si jaka wanara. Emosilat wawalak tah si jaka wanara. Tetela te bisa dianggap entang ta si belakok kujubar. Gis ewah dipilihan ye mah ahing ye mah kudu ngagunakan jurus pamungkas mun kaya kieu mah. Sapira ku jurus pamungkas jeung kakuatan tenaga lapisan nu sapiruhna mah aing teu mampu ngareubuhkeun si Jakawanara. Ki Jambul si Bango Sakti nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Jakawanara nyelangareret ka lebah Kibontang nu direret muraleng ka Jakawanara bae nyarita semua anu ngagero da jarakna rada anggang. Naon neuleukeun aing mah teh? Hah? Aku nasa teh neuleuh sakarupa, dagoan heula sia. Dagoan heula sia Jakawanara. Mun si Jambul nepikeun ka meda kumaneh? De kumaneh heula? Cicing, cicing. Jeung aing sia tarungna anjir. Cing aing mah eueuh Jakawanara, Jakawanaraan anjir disuruduk. Ku babatok aing paburantak sia tah awak maneh teh Jakawanara. Cicing. Hasok rebukan heula si Jambul tah. Rupanya teu dek si lain. Jakawanara mindahkeun diperhatianana ka Ki Jambul si Bango Sakti anu harita geus bangun pasangan pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Jakawanara. Dewek masih kena mampu neruskan tarung Galicia. Ilaing sok sana jan bisa ngasupkan dua kali panarajang ka dewek. Tapi lain ngandung harti ilmu silat silaing lebih punyul. Ku dewek bakal dibuktikan. Sakedeng deh ilaing anu bakal rubuh ngabebengkang. Ewah nyawaan sia. Kurang ajar sia. Hebat, hebat eta caritan teh. Mun nepikeun ka bisa jadi kenyataan mah Ki Jambul. Kuring jadi penasaran. Nah bener eta caritan Andika teh bakal jadi kenyataan? Anu mata kudu anu bener-bener ngayakinkeun dina ngalakukeun panarajangna. Jelas bakal jadi kenyataan sadaya kamanana. Kawan wae sa ngomong teh. Tarung kudu dianggeuskeun sakurang ajar. Cek aing ge dewek atawa si lain anu bakal rubuh. Urang aja sangeunana sia nya capek teh. Darah sia. Jurelat curung.
Ki Jambul Sibango Sakti majuna raja ngagunakeun jurus pamungkas dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan sapenuhna. Jaka Wanara geus ngarti kana kaya nu jadi lawan anu harita ngagunakeun jurus pamungkasna. Pikeun ngimbangan panarajang anu jadi lawan, harita Jaka Wanara ngagunakeun jurus katilu ilmu silat Raja Manara Jingga anu disebut jurus Wanara Tandang Palagan. Kacepetan gerak jeung kakuatan daya pangbendungna jeung leuwih dironcatkeun. Datangna panarajang lawan, harita langsung dibendung ku Jaka Wanara. Bantrokan kakuatan tenaga lapisan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing harita lumangsung. Panarajang Ki Jambul Sibango Sakti rentas di jalan dibendung ku sapasang leungeun Jaka Wanara. Siuk siuk wuh siuk das geseh waktu sareng hampan. Sangisna ngabendung panarajang anu jadi lawan, harita sapasang leungeun Jaka Wanara pilih genti ngagempur dada lawan. Tumerapna kaki jambul badana ngajengkang oleh abga tukang. Geus teu bisa ngajaga di kaseimbangan badana. Saksi cebrak keses. Aduh. Aduh. Ki Jambul Sibango Saktinya geruk nahan kanyeri bari ngajengkang oleh abga tukang. Ki Jambul rubuh ngabebengkang maring lemah. Jaka Wanara mancu dina tangtunganana. Jaka Wanara anu masih keneh ngaturing hapan napasna harita bisa ningali. Ngacoy lata jirim ki bontang si batok besi anu harita mancu dina tangtunganana. Gidirin Ki Jambul anu ngagolena. Ki bontang harita nyarita. Ngacet aing den naon ajir. Tadi ku aing panggil si omongkan mun sakirana moal beguk ngerubukin si Jaka Wanara menges munur cek aing oge munur. Tabuktian aina maneh ngabebengkang. Maneh mah ngirakin aing Kang Jambul oi. Mun ti tadi ku aing mah geus ngajolor kojol ta si koplok Jaka Wanara teh anjir. Ki Jambul si Bango Sakti bari sumengindahan ka nyeri harita ngomong lalaunan bari nyusutan getih anu haneut keneh ngalai tina sela-sela dua juru bibirna. Hati-hati lain kontang. Untuk menganggap enteng lawan sia. Sejak kawan nara kemampuan ilmu silatna teu bisa dianggap enteng euy. Heh. Aing ngeripu euy. Ilaing aina kudu bisa modaran eta mangkuluk. Ulah ngalaman gagal kawas dewek bontang. Eueuh si sila gagal-gagalan jeung aing mah anjir. Geleh we kumaneh. Ku aing geus moal diberi diampun ta si bobolak danten teh si Jaka Wanara. Ki Bontang ngagajleng ka hareup saterusna mancuh dina tangtunganana dihareupeun Jaka Wanara. Bari jeung mundelik harita Ki Bontang si batok besi terus nyarita. Maneh montong waka atoh pedah geus pisan ngarubuhkeun si Ki Jambul anjir. Ceng aing sia tarungna Jaka Wanara. Eueuh Jaka Wanara anjeung aing mah. Maneh mah dang sari sia. Sari wae aing capek teh anjir. Nya hakuring atuh rek seuri rek tege Ki Bontang. Terus terang ngadenge Ki Bontang nyarita teh kuring jadi inget waktu keur budak keneh. Mun nyarita teh sorana kawas Ki Bontang, aslina Ki Bontang. Anu matak tong nyalahkeun ku urang mun satiap Ki Bontang nyarita kuring jadi hayang seuri kitu. Rek tarung ngagantikeun Ki Jambul eta kumaha ieu teh? Aing ayeuna nu maju tarung anjir.
Kon aing rek nyatu mah lain ngejedog diharapun maneh sajaka wanara. Mikir atuh mikir. Aing rek nyatu mah pasina oge di warung kejo. Oh. Seuri dewais ya. Yah, teu kudu paporongos kitu Ki Bantang. Da moal aya nu sieun atuh paporongos ngamek ge. Sor atuh ari rek tarung ngabela Ki Jambul masok. Heeh. Hasok sia tarung jeung aing anjir. Ki Dagor sia babato ku aing. Ucutan sia awak maneh anjir. Eueuh jaka wanara anjing aing mah. Sok sia katerukeun sia pangabeguk teh. Mal burung diladenan ku aing. Sok. Si Jambul ngerakeun aing anjir teh. Curelat. Curelat. Ki Bontang si batok besi maju narajang. Sanajan nu ngalakukeun gerakan mah sapasang leungeun dina narajangna, tapi dina mangsana ngasupkeun panarajang mah Ki Bontang leuwih ngandelkeun kakuatan sirahna anu bolenang herang tapi kuat leuwih upama besi. Sirah namun ditengarkeun kana batu, batu anu bakal bencar. Sirah Ki Bontang gete mempan ku pakarang jeung panarajang lawan. Anu bali narajang hantam kana sirahna bakal ngerepeng sabab asa diadu jeung besi. Eta kaistimewaan kekuatan sirah Ki Bontang anu matak meunang julukan si batok besi. Jaka Wanara bisa ngarti kana kekuatan anu jadi lawan. Anu jadi perhatian Jaka Wanara lain panarajang sapasang leungeun jeung suku lawan. Tapi gerakan sirahna Ki Bontang dina mangsana nyuruduk dengarkeun sirahna karena anggota badan lawan. Sapasang leungeun jeung suku Ki Bontang putbet pilih genti narajang kanu jadi lawan. Di keimbangan panarajang anu jadi lawan, Jaka Wanara harita ngagunakeun jurus kedua Wanara Jagawana. Nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan, sauk hiuk kiwar blos. Sapasang leungeun jeung suku Ki Bontang putbet pilih genti narajang kanu jadi lawan. Pikeun ngimbangan panarajang anu jadi lawan, Jaka Wanara harita ngagunakeun jurus kedua Wanara Jagawana. Sokhiu kiwar plos, sokhiu wu. Tajongan suku katuhu Ki Bontang siga nu rek ngarah kana beuteung lawan, tapi waktu ngabenu atau dipenung ku dengan kenca Jaka Wanara, harita ngadadak sirah Ki Bontang ditengarkeun karena badan lawan. Rika Jaka Wanara harita nenggel sirah lawan ngagunakeun dampal leungeun katuhuna. Sauk sak dakas. Buk gajleng. Jaka Wanara ngagajeng luncat ka tukang dampal leungeun katuhuna anu dipake nenggel sirah Ki Bontang asa diadu jeung besi. Ki Bontang si batok besi musirkeun panetepna ka nu jalawan bari harita nyarita. Maneh kaget pasina oge sia. Panian sadengar babatok aing anjir. Babatok aing tias kawas besinya. Kalah kumaha oge jauh sirah aing jeung peuyeum oma mah anjir. Maneh bakal modar ku aing mah sia anjir. Ucutan sia maneh. Awak teh siapa burisak? Ditengar ku babatok aing mah anjir. Ari ucutan teh mun kena kana sasaran Ki Bontang. Ari teu kena mah nya moal bisa ucutan. Ah, Ki Bontang mah Ki Bontang. Ah, maneh ngangapenteng kaing anjir. Rasakeun sia. Ya. Thank you.
entang maju dina rajang. Jaka Wanara anu geus kabuktikeun teasna sirah anu jadi lawan. Harita jeung leuwih hati-hati munepikeun kabisa kabeunangan ku teu ngaran sirah Naki Bontang, tangtu we bakal barabe. Bisa nimulkeun tatu anu cukup berat. Jaka Wanara anu ngagunakeun jurus Wanara Jagawana geus bisa maca kana tata gerak lawan. Panarajang sapasang leungeun jeung suku Ki Bontang saukur pancingan anu ngandung gerak tipu. Sabab kakuatan panarajang anu sabenerna mah ngutamakeun kana kakuatan sirahna. Sapasang leungeun jeung suku Ki Bontang putut pilih genting ngalakukeun gerak panarajang pancingan. Pikeun nyimbangan panarajang lawan, Jaka Wanara leuwih ngutamakeun kana ilmu pangenteng badana, ngajadikeun kacepetan gerakanana leuwih cepet batan panarajang anu jadi lawan. Saukiu kajleng, plos, sauk, wuh, kiwara, plos. Dua kali panarajang pancingan, ku Jaka Wanara harita ngahajah jadi bendung. Ki Bontang si batok besi jadi keseleun. Ngeureunkeun panarajang na musirkeun bade teupna ka Jaka Wanara betus nyarita. Danongna anu balek maneh teh ancir. Kawas lain kolot wae sia. Mun heuh jago gableg kamampuan karungna anu balek sakoprok. Males narajang atuh maneh teh ancir, lain kalah ka nyingkahan wae panarajang aing. Kulagung anjir teh. Karungan nu balik gatuh. Tuh jadi ancerab. Nu balik Jaka Wanara. Tengku dong atur anu jadi lawan atuh Ki Bontang. Tuh udah maneh mah setiap aing ngomong seri waes ya. Kangaranan tarung mah kumaha cara jeung upaya masing-masing we atuh. Bingung. Jadi mereka sepetan keur dengarkan sirah merenanya. Anu bener atuh narajang Naki Bontang? Wah, montong yang serikan aing sia anjir. Cuk aing ge taruna nu balik montong nyingkahan wae panarajang maneh teh koprok. Jadi kesel ka hambanya juga. Aduh, hamba. Kagulu kesel jeung amek atuh Ki Bontang di sitere kolot ah. Mun bener hayang binasakeun diri kuring, kudu bisa dengarkan sirah, nepikeun ka ucutan badan kuring teh. Lain kitu apan ancaman Ki Bontang teh? Anjir, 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 kesel ka aing teh anjir. Kesel ka aing nage ngaleceh pisan anjir. Teu ngahargaan kana babatok aing sama anjir. Wadah sia. Ki Bontang si batok besi maju dina rajang. Panarajang najil lebih cepat karena hayang bisa ngukulan kecepatan gerak anu jadi lawan. Tapi Jaka Wanara ge bisa ngarti karena kayaan anu jadi lawan. Harita Jaka Wanara ngagunakeun jurus Wanara Tandang Palagan. Kecepatan gerakan anak jadi lebih ngaronjat. Ngacurak jeng kujelang gajeng na Jaka Wanara ngajadikeun runtuyan panarajang anu jadi lawan taya anu kena kana sasaran. Sohiu gelap plos, sohiu kujelang plos. Ki Bontang terus karang seku panarajang na nakar tanaga jeng kemampuan dirina, tapi kecepatan gerak panarajang na teu mampu ngimbangan kecepatan gerakan Jaka Wanara. Sauk, sauk, gelak, plos. Sauk, hiuk, fuk, gajleng, plos. Ki Bontang ngerintin panarajangna. Baringa hegak katuna pasna,
teu sirikna bari kegejet sukuna lantaran kesel jeung amok asa diuleungkeun ku Jaka Wanara. Gelo. Haram jadah samane Jaka Wanara. Tarung teh kalaka ngulinkeun ka aing anjir. Pilaku panajang aing can aya nu keneh hiji-hiji ajan anjir. Ngeselkeun ka aing maneh mah sia Jaka Wanara. Penghargaan ka aing teh harga teh saeutik teh. Saeutik mah hargaan babatok aing teh. Ieu mah meuni teh hiji-hiji acan. Kuna kana sasaran nu balik karungna tu anjir. Ya, bakat ku kesel kalaka. Jadi siga anu rek ceuk kitu geudengan tarung teh kibontang. Alah, kumaha masih geus sanggup ieu teh nuruskeun tarungna. Cek aing ge panarajang aing montong terus-terusan disingkahan wae anjir. Manya maneh teu mereka sempetan ka aing. Dengarkeun babatok aing kana awak maneh, cing atuh ngeledan sakali mah. Da babatok aing teh hayang sakali-kali neumrak badan di dinya Jaka Wanara. Cek aing ge bari kasempetan sakali atuh. Please dong, please dong. Ya, hari keke, hayang-hayang ting mah atuh. Alah. Hayang-hayang ting mah dengarkan sirah kena badan kuringnya sok atuh lah. Ku kuring diberi kesempatan sakali wehnya, dibentang. Tong loba-loba ting sakali wehnya. Hari kuring mah karunya weh, bisi terus jadi aral. Nyakir mah botak, beki botak kita sirah teh. Sok lah, mual ngajur lewat. Mual ngagajeleng enak maki bontang. Tah gitu atuh ngeledan idinya teh. Yumuh teh tadi aing nyerang ni hiji-hiji acan babatok aing keuna kana badan idinya anjir. Kudu boga kasadaran tu maneh teh. Saling ngahargaan kana kabisa jeung kakuatan masing-masing. Pan aing mah nu dianulkeun teh babatok sia. Awas rugina sanghargaan kana leuwih kolos teh. Nya geus sora aing leutik da geus kolot aing mah. Nya geus sora aing kawas budak leutik tapi umur aing leuwih kolot anjir. Aing geus leuwih lila makalangan di dunya kajawaraan. Beneran sianya. Hah? Naon maksudna? Heuh maneh moal ngajolelat jeung gujang gajeng deui kawas tadi. Hah? Moal. Ulang teruskeun satarungna. Hayo. Kibontang si batok besi maju di narajang. Jaka Wanara anu ngagunakeun jurus Wanara tandang palagan harita ngarobah cara tarungna. Henteu ngajorela jeung gujlang-gajlang seperti tadi. Datangna panarajang lawan harita dibendung ku Jaka Wanara. Sok sanajan Jaka Wanara geus nyaho gerak panarajang anu jilawan teh saukur pancingan anu ngandung gerak tipu. Tapi ku Jaka Wanara memang ngahaja. Harita ngabendung panarajang lawan teh bangun anu ngahaja, mereka sempetan pikeun dengarkeun sirahna kana badana. Sok yuk deus. Waktu Jaka Wanara ngabendung panarajang lawan ku sapasang leungeuna. Dada Jaka Wanara jadi kabuka teu kajaga. Mangrupa kasempetan hade pikeun kibontang ngalakukeun panarajang ku teu ngaran sirahna anu teuas kawas beusi. Lantaran penek kibontang mah waktu ningali kasempetan leungeur dada lawan ku sirahna. Harita kibontang ngagajeng luncat bari narajang rek dengarkeun sirahna kana dada lawan.
Dina jarak kira-kira setengah jengkal deui si laki bontang dengar dada lawan. Harita jaka wanara ngakilirkeun badana ka gigil, neruskeun leungeun ka tuhuna, ngeting. Punduk laki bontang. Panarajang jaka wanara geus teu sempat disingkahan. Harita ki bontang jadi nolonjong nyolonton ka hareup meh ti kusuk nang kuban. Kajeng sat tengar cedak wuskilak dan gasir. Punduk ai. Punduk ai. Bontang ngagerok nahan kanjeri bari nolonyong nyolontod kaharep. Tolonyong syolontong. Kancang kibontang ngagunakan kasaimbangan badana. Sangkan tenyung kruk nangkuban. Sap ranag. Kibontang terus ngabalikan badana ka tukang. Katingali jakawanara anu mancuh dina tangtunganana. Licik si amah jakawanara. Kabongohan manema anjir. Ongkoh rek mereka sempetan ka aing. Dengar dada maneh. Tuwaleg. Tapi diageus rekeuna. Maneh kalakang ngagilik ka gigil. Terus kalakang ngetik bunuk aing deui anjir. Teu pera. Cek aing ge matak naon atuh mun cicing maneh teh anjir. Cing ikhlas cing rido. Tong ngeseulkeun kieu maneh teh jaka wanara. Kudu atau sekali-kali mah ngarasakeun tengeran si bebatok aing. Apa nu kuring tadi geus dibere kasempetan? Ngan eta kasempetan teu bisa dimangpaatkeun ku Gibontang. Jadi we punduk anu dipetik ku lawan. Jadi ulah nyalahkeun ka kuring. Ulah nyalahkeun ka kuring salah Gibontang. Eta mah salah sorangan. Yah. Maneh mah tarung teh asal ngeunah sorangan anjir teu ngajinan pisan kalawan cing atuh cing ikhlas cing dido cek aing oge anjir ngacidog setelik ditengar ku aing teh maneh mah bisa ngasupeun panarajang ali panarajang aing kalah ka anger we disingkahan per atuh euy per kuduna mah pas dada maneh ditengar ku sirah aing teh maneh teh cicing atuh anjir. Mun kawas kieu terus mah aing rek kumaha bisa meunang. Mana aja kawanara? Cek aing ge beres sakali mah ninggal dada maneh, naon salahna? Hah? Bener teh? Tuh da maneh mah kalah ka Sri Wae anjir. Siga nu geus aral kitu geudingan kibontang mah. Jadi teu tega kuring ninggalina oge. Nya suatu hari hayang-hayang ting mah kibontang. Ku kuring mah disingkahan ai nama. Dengarkeun si laki bontang teh nya. Tah, kitu atuh. Ikhlas, ikhlas. Lido, lido. Awas ya, tong ngabohong anjir. Teruskeun sia tarungna. Jurela cilung kibontang si batok besi maju dina rajang. Harita jakawanara nyumponan kana kahayang na kibontang. Waktu panarajang lawan di bendung dadana teu kajaga. Kibontang ngagejeng luncat terus nengarkan sirahna kana dada lawan. Harita ku jakawanara teu disingkahan. Dengaran sirah kibontang kana dadana jakawanara ngabalukarkeun jakawanara harita badana ngacengkang ngoleab ka tukang. Sawukiu kaduk seung. Sat. Opus. Tudak. Tusiang. Jakawanara ngagereunahan ka nyeri. Badana ngacengkang ngoleab ka tukang geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badana. Cengkang. Koleab. Ke
Ketut. Jaka Wanara rubuh ngabebengkang maling lemah, geus teu bisa ngoneal hudang. Kibontang si Batok Besi mancur dina tangtunganna. Bari ngumbar ka sukahatena anu jelawan geus dirubuhkeun ku manehna. Hatur nuhun. Cek aing ge naon anjir. Dada maneh geus ditengar ku aing mah sok sakali ge dicedak ku aing langsung rubuh si anjir. Cek aing ge apa? Babatok aing mah teuas kawas beusi anjir. Maneh deui balagung Jaka Wanara. Kalakah ngagugu we kana kahayang aku. Jagona nahaon anjir? Anu matak jeung aing mah eueuh Jaka Wanara jawana Jaka Wanaraan anjir. Ningali Jaka Wanara rubuh, Aceng jeprut geus teu mikirkeun kasalametan dirina harita ngagajeng luncat terus lompat ngagajeng deui sarta mancuh nangtung diharupkeun Ki Bontang si Batok Besi. Ningali Aceng jeprut mancuh nangtung diharupkeun Ki Bontang terus nyarita. Mane datang ka dieu, Ceng? Rek naon mane teh, Ceng? Ha? Hayang sanasib jeung si Jaka Wanara maneh teh Ceng. Prut. Geus sabar geus teh sabar hayang geura modar maneh teh Ceng. Prut. Wani tarung sangalawanan aing maneh teh jir. Jurang ku si Aceng kan tadi geus diomongkeun bener teh. Ku si Aceng jeung rumah geus yeun ku sasa anjir. Sumpah aing suela aing anjir. Si Aceng ngalawanan anu kumaha ge diserang si Aceng. Teridoh nya Jaka Wanara dibuhkeun bicara kamu anu licik sia. Ki Bonteng sia. Bonteng. Bawa wae anjir. Diserang si Aceng sia bertarung demi harga diri sia. Dodet wae anjir. Aceng jeprut mesak bedogna terus ngawangun pasangan. Manehna memang geus nekat demi ngabela Jaka Wanara. Harita Aceng jeprut boga tekad pikeun ngadu jiwa. Ningali Aceng jeprut geus ngawangun pasangan bari ngabara bedogna Ki Bontang si Batok Besi nyarita bari seuri. Maneh nekad hayang modal mun kitu mah sah Ceng Prut. Bisi maneh panasaran hayang nyobaan kakuatan babatok sirah aing. Ha sok. Tarok babatok aing ku eta bedog anjir. Mun heueuh wani, hasok maju sah Ceng Prut. Geuleusrang kamu teu kudu akan nyomong ke diri sia bro. Urang ajar, lu jual geul gua beli anjir. Diserang geul si Aceng mah geus yeun ku sasaha. Eueuh batok besi anjeun aing mah. Ditarok aing mah teh babatok teh. Awas ya. Aing lain akon-akon suara aing mah. Aceng jeprut ngagajeng luncat maju narajang bari metakeun bedogna. Aceng jeprut jadi boga karep hayang ngabuktikeun caritana Ki Bontang. Harita bedogna memang rek narok kana sirah lawan. Ki Bontang si Batok Besi tenyingkahan panarajang lawan. Bedog Aceng jeprut harita narok kana sirahna Ki Bontang anu boleh nang herang. Waktu bedog narok kana sirah lawan harita Aceng jeprut kaget anu lain dikieuna. Sabab bedogna anu narok kana sirah lawan teh lain bae asa diadu jeung besi tapi nimbulkeun sora anu ngapuntrang. Kuaceuleung hiuk puluntrang. Kuaceuleung. Aceng jeprut luncat ka tukang. Mancukeun tangtunganna bari nyelang merhatikeun bedogna anu geus dipake narok sirah lawana. Nya cek aing ge naon sia? Sirah babatok aing mah sarua teu asna jeung beusi sia kurang ajar. Kadenge kumaneh? Kalakah ngabalentrang bedog dipake narok sirah babatok aing mah? Asok deui kumaha ayeuna sia kecak maneh? Ceng Prut. Pulagung sia. Kamu mah stupid. Diserang geus si Aceng mah teh sieun ku sasa anjir poporong hosting sia. Blok.
Sanajan sira kamu tias kawas besi terserang ke si Aceng mah mau make kudu sentar bener tuh. Aslina suel lah si Aceng mah wani lah duel ngadu jiwa anjir demi harga diri demi kehormatan dodet si aku aing. Kecilung Aceng jeprut ngegajeng luncat narajang. Sabatan bedogna ayo nama ngarah karena beteng anu jai lawan. Kibontang cingkrak kagigir nyingkan panarajang lawan. Hayuk! Buk! Cingkrak pros! Saterusna kibontang dengarkan sirahna ngarah karena iga burung lawan. Tapi Aceng jeprutnya ngerti karena kekuatan sirah lawan. Harita ngegajah luncat ke tukang. Sat! Cuyak! Kuajilang plos! Panarajang kibontang tekena kana sasaran. Samemeh kibontang ngelakukin di panarajang. Aceng jeprut ngegajah luncat di. Narajang nyebetkin bedogna. Larah kana cangking lawan. Kibontang ngegiwar kagigir belah kenca. Bayi langsung ngelakukin panarajang balesan. Sirahna rek nengar beting lawan. Kacepetan gerak panarajang kibontang di luar dugaan Aceng jeprut. Tapi samemeh tengeran sirah kibontang kena kena sasaran. Harita!